Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu aridawuhan musanib lafad maliyan. Maliyan bitasdidil ya'i kalawan ditasdidan huruf ya'na. Ai zamanan tegesna zaman kasiron anu lila. Wa kana jeung bukti naon dalika zamanu itu zaman teh eta salasan tilu. Kama sapertikeun perkara janu datang itu ma fi riwayati Abi Dawud dina riwayat Nabi Dawud. Wa Tirmidzi jeung dina riwayatna Imam Tirmidzi. Wa ghairihi wa ghairihi jeung liana itu Imam Abu Dawud sareng At-Tirmidzi. Titik kaulu waridawuhan musanib lafad summa qala ya umaru atadri manisail summa qala tuluy ngadawuh kanjeng rasul ya umaru kana lafad ya umaru ya umaru he sayyidina umar atadri nahatrang anjen man kajalma lain kitu manisailu man eta saha sailu ari anu datang et anu nanya kultut tah ngucap kuring cek Umar cek Sayyidina Umar Allahu wa rasuluhu alamu Allahu ari Allahu wa rasuluhu sareng rasulna Allah alamu eta anu langkung uninga qala ngadawu rasul kana lafad fa innahu da atawa maka saya sunah itu sayul teh jibrilu eta jibril ata datang itu jibril kumkaran jen kabeh yu alimu ngawurukan itu jibril kumkaran jen kabeh dinakum kana agama aran jen kabeh aiko wa ida dinikum tegesna pirang-pirang kawaidnya kaidah agama aranjen kabeh fafihi maka eta tetep dina itu hadis teh anna dina ari sesuna agama teh eta ismun ngaran li salasati pikeun tilu al islamu tegasna kaji islam wal iman al is ismun li salasati al islami artinya al islami tegesna kaji islam wal imani jeung kaduana iman wal ihsani jeung katiluna ihsan wa fuima sareng dipahamin hutina itu hadis tenawan anau sesuna kalakuan sareng tingkah yustahabu eta disunatkeun lil muallimi ka anu ngajar pikeun anu ngawuruk naon tanbihu talamizatihi mere inget mere inget tenang ngelingan ka pirang-pirang muridna itu mualim wali roisi jeung ka pimpinan tanbihun mere inget atbaihi ka penganutna atawa ka pengikutna itu rois ala kawaidil ilmi netepan kana pirang-pirang kawaidna ilmu wa goro ibil wako ii jeng pirang-pirang perkara anu langka na pirang-pirang anu tumibakna tolaban kitu na teh karana nyuprih atawa neangan linaf ihim kana manfaatna itu talamid wa faidatihim jeng faidahna itu talamid qolahu al-fusniyu qola parantos ngadawuhkeun hu kana itu qawl teh saha al-fusniyu imam fusni